dauh eta sepuh teh ujan mama teh bisi hayang nyaho utusan Allah Gusti yang Maha Suci sabab begitu ujang ngoskeun ya Latif harita Allah utus ka mama eneur jang arasna Allah kujritna ujang teh dugi ka mama sumping ka ujang ieu dipiwarang melaan ujang wasilah tina asma Allah ieu teh salawat ka junjungan ieu teh ka unggulan hiji ulama anyeunanana kacatur nuju mapah begitu nuju mapah di hiji perjalanan torojol orai ari pek teh orai teh ngomong si horeng eta orai teh bangsa setan tong hees araya tuluykeun atawa atas wae kakarak nepi kana naon beta cenah torojol orai heuh teh es meureun eta orai ngomong cioreng orai teh bangsa setan cek eta orai mama tulungan abdi mama tulungan abdi nah kunaon maneh make minta tulung ka kami abdi teh diudak-udak ku jalmi rek dipaeha tuh ditukangin abdi oh kadi atuh nyumput teh dina baju kami tuh ayo geus nyumput teh alah mama abdi teh nyumput dina baju mesin katinggal abdi kumaha atuh kumaha deui dawuh deui jalan abdi mah nyuhunkeun we rek lebet heula kana patuangan mama engke kumaha engke maneh aya asup kana beuteung kuring mana sih nyelakakan ke kuring moal janji abdi teh mama moal ke dimana itu jalmina parantos teh aya abdi ngarasa aman abdi janji bade kaluar deui moal nanaon ka mama moal tok atuh aya kitu mah saking gitu aya rasanya ah dek nulungan eta teh padahal setan lah lajeng mukakeun tuh cangkemna eta ulama teh blus kana itu cangkem anjeunanana plus karena patuanganana torojol teh nyaane nu nyanak pedang mama ninggal orai ka dia disumputkeun ku anjeunanana ya nah teu aya da memang teu katingali ya akhirna leos eta jelema ngaleos barang geus ngaleos ulah elol eta orai keluar gitu mama teu sadaya geus eueuh buru kaluar blus deui ka jero cek saha cek orai nah make apa da can diomongkeun ku bapana oge oh pantesna kitu cenah eta walakadala modar siai nama nah siya maka nyebut modar segala rupa buru keluar wa ma hamalak ala istina'il ma'ruf ila ghairi ahlih ajengan beleguk ha ceksa ajengan beleguk engko geus nyaho setan teh musuh setan teh tukang tipu katipeng kasian danu ha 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 ha
cek saha. Awas ya. Ima kajantenan nyata diriwayatkan ku Imam Qalyubi kajantenanana bahula. Atau dah setan lain seorai-orainah eta mah. Halai ngaranna ge setan ku Allah tos didaukeun inna syaitana lakum adu fattakhiduhu adua saestuna setan teh musuh. Fattakhiduhu adua maka kudu dijadikeun musuh ieu mah setan dianggap teman atuh. Pedah setan bageur. Setan mah mun bageur nipu ya. Setan mah lamun bageur nipu. Kitu mah kieu mah ditipu. Memawi urang sadayana kedah taki-taki caringcing pageuh, kancing caringcet pageuh. Iket teh kitu. Lantaran salalawasna urang diawasi ku setan, salalawasna urang diintai ku setan, salalawasna diarah-arahku setan, dendamna setan tiba heula ka eyang urang Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wasalam, dugi ka Kangjeng Nabi Adam dilungsurkeun ka dunya teh apan sababiah saha? Sababiah si iblis, sababiah setan. Sababiah setan. Jadi setan mah salilana pasti nyilakakeun urang. Numawi urang kudu nyekel kana agama sing pageuh, sing yakin ka Allah, muntang ka Allah dina sagala urusan, sok ku Allah dipaparinan mang pirang-pirang jimat keur ngajaga diri tina setan. Ulah poho maca taud sisinglar tina setan, baca ayat kursi keur ngusir setan, baca bismillah dina sagala tingkah urang keur ngajaga tina serangan setan, tina tipu daya setan. Tadi di majelis urang di pangaduan heubeul diuningakeun bahwa dina bismillahirrahmanirrahim dawuhan Syekh Nawawi Al-Bantani radhiyallahu anhu aya opat kalimat anu ngajaga opat jihad. Sabab iblis baheula ka Allah janjina teh ngagodana teh tina opat jihad. Ku Allah diwidian kitu. Tihareup, ditukang, tikatuti, kenca, untung teu tiluhur jeung tihandap. Maka Allah masihan bismillahirrahmanirrahim, begitu bismillahirrahmanirrahim dipaparinkeun ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka iblis serempak ngumpulkeun sakabeh bangsa setan. Para prajurit, cilaka urang ayeuna. Waduh, cilaka urang. Cilaka urang, beak tenaga urang ayeuna. Nah, naon tuan ngomong cilaka segala rupa. Ayeuna Muhammad geus diturunan hiji jimat kalimat anu bisa ngajaga urang, bisa ngelehkeun urang. Urang mal mampu ngagoda di mana Bani Adam geus macakeun eta kalimat, yakni bismillahirrahmanirrahim. Sabab eta kalimat anu opat tea ba ya ismillah arrahman jeung arrahim ieu ngajaga tina opat jihad. Sementara urang diizinan ku Allah ngajaga teh ngagoda teh tina opat jihad, dijaga ku opat kalimat eta. Taina mah carana jadi ulah waka ujug-ujug ngagoda bikin tim khusus keur mohokeun Bani Adam tina bismillah gitu. Eta carana teh kumaha wae lah carana ulah sina maca bismillah wae lah ti bubudak carana kumaha
akhirna aya nu digoda ku itu, digoda ku ieu, anu ngahuapan budak teh nang ningna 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 gelem kete aya pangting pangse pangting pangse ada lendeng se belum yo oot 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 kadia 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 neng kadia gitu kadia ujang ucu bager sok bismillahirrahmanirrahim naon ayy bapak da imung bapak nage tara sok poho wae da imung bapak nage poho wae kembali deh kanu tadi naon tadi teh orai setan. Waduh etam mengkol jauh-jauh tuh. Etam mengkol cari tanah eta orai. Di jero manehna ngomong gitu. Ingat deui aiku eta mah. Walakadalah katipeng si manusia. Naha si manusia ajengan beleguk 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 beleguk. Make jeung katipeng naha maneh teh make nyeun kahadean kanu lain ahlina cara kitu. Wa ma hamalaka ala istina'il ma'ruf min ila ghairi ahli. Nanyeun kahadean ka lain ahlina, aya dek nyeun kahadean kudu ka ahlina atuh. Aya mah nyeun kahadean ka setan atuh. Mun urang rek hade ulah jeung setan. Kudu jeung salian setan, sabab setan manipu ka urang. Waduh cilaka aing modar sia ku aing dirajetkeun jantung sia ku aing dihakan dikerwes sia walah bingung anjeunna kedah kumaha ieu keun bae lah nenta waktu heula anan naik naik ka gunung itu harita anjeunna linggih di pinggiran gunung naik naik heula ka gunung itu nenta heula waktu jor ke mana oke sia jor sia jangan belegu ku aing dibere waktu pokona sia modar dulu ha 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 cek saha cek orai angkat ye ulama kemana ke gunung barang eta ulama bade naik ka eta gunung lajeng mantena jumrit ka Gusti Yang Maha Suci tidinya mantena mapatkeun ajian kunyam kunyam macakeun asma Allah anu agung ya latif ultuf bi bilutfikal khafi ya latif ya qadir as'aluka bi qudratikal lati istawaita biha alal arsh falam ya'lamil arsh aina mustaqarra mari tuluykeun doana bisa diturutan cariosna Gusti bugi Gusti ngaraksa ka abdi nun Gusti Latif asma Allah Al-Latif teh aya sirrun minal asrar rahasia anu sangat ajaib mun ya Latif diwiridkeun ku urang kalawan bilangan anu parantos didawuhkeun ku Nabi Masya Allah hayang naon kedei Gusti mugi Gusti ngaraksa jisim abdi ti ieu setan begitu hanya nangadu aku dua eta mantenanana harita ngaraos bingung langit asa ada
jalan parantes buntu, lajeng mantenanana naik ka eta gunung, tidinya torocol hiji sepuh, nganggo jubah, nganggo gamis, nganggo sorban bodas, wajahna kalintang bercahaya na, lajeng mantena sungkem uluk salam, tidinya eta sepuh ngaluarkeun hiji daun, anu eta daun teh kalintang endahna luar biasa, lajeng eta sepuh dadawuh ujang ka dieu sing deket, ieu ujang ieu daun buru-buru geura dahar ku ujang, gayem ku anjeun geura teureuy, lajeng eta daun tea teras di kunyah ku eta ulama, teras di ku anjeunanana ditelen, begitu ditelen, oh harita keneh mantena muntah busrat basret, eta orai hancur sadayana, hancur eta orai tau. Bagja ujang anjeun salamet, eta teh setan, mama dupi mama teh saha, dugi ka mama uninga kana kajantenan jisim abdi, mama hatur nuhun kuasilah mama jisim abdi salamet, sareng daun eta daun naon, dugi ka ajaib ajaib teuing dauh eta sepuh ujang bisi hayang nyaho, ieu teh daun teh meunang nyokot ti surga ngaranna daun tuba, gebeg eta ulama ngagebeg geuning ieu mah lain jelema, dauh eta sepuh teh ujang mama teh bisi hayang nyaho, utusan Allah Gusti yang Maha Suci, sabab begitu ujang ngoskeun ya Latif harita Allah utus ka mama, eneur jang arasna Allah kujeritna ujang teh, dugi ka mama sumping ka ujang ieu dipiwarang melaan ujang, wasilah tina asma Allah ieu teh tuh asma Allah ya Latif teh. Ya, jadi dina Quran, dina sunnah, pinu kujimat, hayang cager tina naon, aya kabehanana, tinggal urang daek ngalapna, tinggal urang daek ngamalkeunana, ngan ati sing yakin pinu ku parasaan, wallahu a'lam bisawab, moga ieu tempat barokah, moga-moga praktekna di klinik dafa ieu nyanak rahmat sareng keberkahan oge janten lanong ka setiap anu lalanong ka ieu klinik 24 jam.